rek nusuk ibadah rek nutara anger urang kudu mika cinta ulah pedah berapon maneh urang pinter ngewak kanu bodoh lamun nu pinter ngewak kanu bodoh artina nu pinter teu apalin tugas pinter nu sabenerna padahal hakikat mah tugas pinter teh ngoncoran jelema bodoh jalma nu daek pangajian apaan kudu ngoncoran jelema nu tara ieu mah nu daek teh ngadon ngocobrot ngomongkeun nu tara saha eta batur hari mau kejepok begitu anu daek teh justru kudu ngajak ka nutara pan tugas jelema daek mengajak nutara tak kuring nanya ibu ayo nusuk diajak ku ibu pangaosan nu osok nutara osok kusak kitu geus asup logika nah anu osok mah jeung disamper pan osok da anu kudu disamper mah nutara arah daek tah nah anu tara disamper alimeut nya cek urang ge suudon teh geuning ibu ngajak acan nyebutkeun alimeut geus Nabi Muhammad dakwahna 23 tahun kuring nanya ibu ngajak tatangan utara sabaraha tahun sakali-kalina tuluy diponis si eta mah tara daekeun nya cek urang ge nu salah lain itu iya arti pak justru nu daek mah kudu ngajak anu kedul ieu mah batur diajak karek sakali pedah nyebutkeun mung nyebut kedul nepi ka ayeuna heuh habeunna suudon da di urang jeung da sabenerna mah nu pangajian jeung nu henteu teh kadang-kadang pahala mah beunang keneh ku nu henteu nu teu pangaosan mah hiji keur masak dua keur nyangu salakina datang mah bejana aya ngenegerhana di Bu Haji Imas nya tuluy nah teu ngaos bapak saur Pak Ustad nu deukeut ge awewe mah teu meunang kaluar ti imah tanpa izin ti salaki ibadah gede nurut ka salaki tah coba ieu teu diizinan ge maraksakeun aya menyebutkeun bae cenah urang mah teu gaduh salaki teu kudu dibejak-bejak ka urang deumah mata dikawin dua masak nyangu ngariung jeung salaki cek salaki teh heukeun bae atuh teu ngaji ngan akang teh kalau guys yang pada ngadudut oh di dia nya oh paling cek salakina teh ayo masak jeung nyangu mah geus da akang teh lapar urang barang dahar teu kul wayah kieu barang dahar babarengan itu teh ibadah gede ibu parantos tua tah salaki ibu mah acan kata ibu balik ti dieu teh cek salaki mah masak hah bae da geus dieu di Haji Imas ternyata akang lapar masak sorangan nah ieu teh ladang ngaji teh teu beres mata kudu mah ibu teh ulah wani-wani barang dahar tanpa bareng jeung salaki ongkek deh kayaknya coba bapak barang dahar di luar dibawa ke imah cek ibu pak nah atuh barang tuang marantos di restoran amok teu heuh egois ari salaki barang dahar di luar amok ari maranehanana ayeuna barang dahar di dieu nalika salaki hayangan da atos pak bapak emak mah di ditu di Haji Imas sok bapak masak sorangan jadi nu ngaran ibadah teh karek sebatas ditempo ibadah sebatas kadenge can karasa sedengkeun hareupeun Allah ibadah kudu nu disarana ibu salat geus karasakeun salat ibu ku tetangga ku salaki atuh nah da ladang salat buahna salat teh sidqul qauli alus ucapan layyinul qalbi leuleus hatena tarku ma'asi ninggalkeun kamaksiatanana kurang tanya bu aing ngomongkeun batur dosa tanah teu eureun bu ari papolotot ka salaki dosa nah teu direk ya cek kuring sedengkeun salat teh kudu karasa ku batur ieu mah ngalalarti ge bab salat teh anil fahsya wal munkar anil fahsya wal munkar ternyata kamunkaran teh bet aya di awak urang ya sidqul qauli jelema salat mah kudu alus ucapan moal nyiegeun batur moal ngahina batur moal ngedek batur moal mitnah batur moal nuding batur sidqul qauli tah karasa salat teh lamun geus kitu sidqul qauli bakar alalus dina ucapan babaturan awak montok terang ngaledek
sebutkan we alus mana membuka salah kita alus parab gitu. Jadi teu kasihkeun. Ieu mah lain awak nu montok teh eta teh awak ladrem. Atuh ngamu. Sidqul qauli jalma salat teh mengarah ka rasa sing alus ucapan. Kadua jalma salat teh layinul qalbi sing laleuleus eusi hate. Mun ibu dihina batur, delek batur, dituding batur, dipiteu batur, ibu apal tetangga teh boga dosa, tong sok diomong-omong dosa batur ku ibu. Nah, bisa kadengeun ku si itu akhirna panggil di jalan jadi pasea. Naon untungna pasea? Mun bisa mah ibu teh tutupan aib batur da ibu ge boga aib nu kudu tutupan ku Gusti Allah. Sehingga ibu berharga lain ibu nu berharga, tapi Allah keur munian kagoreng patutan ibu. Sok urang bongkar kagoreng patutan ibu. Saha ibu baheula keur parawan. Ingat-ingat, ayo. Baheula nu keur parawan geus ayo. Ayeuna saroleh teh. Geus kolot meureun. Coba ingat-ingat baheula ibu keur leutik, keur ngora, keur ABG, keur beger di nu poek pasarung-sarung jeung lalaki, bari kawin jeung nu lain. Ingat-ingat. Lain teu eta mah poho eta. Eta mah babari poho eta. Sok kena bongkar awak ibu sorangan sampe dibongkar ku Allah. Saha ibu baheula keur ngora ditiung teu? Tah ayeuna ibu geus daek ditiung, tong benci, tong ngewa anu tara ditiung. Pan ibu ge baheula ngalaman tara. Ieu mah dupen maneh geus bisa ditiung, kanu tara ditiung teh si kafir. Si murtad ku tara di jilbab-jilbab acan. Bari manehna ge baheula teh tara. Kumaha ceuk itu? Boji. Kumaha ceuk batur? Ayeuna maneh di jilbab teh geus kolot. Jeung da tujuan di jilbab kolot mah geus lain karena Allah. Munian huis. Asli ieu teh. Mata sidqul qauli jalma salat teh alus ucapan, layyinul qalbi leuleus hate. Tar kumaha asi ninggalkeun kamaksiatan. Geus apal ngomongkeun batur maksiat nah teu eureun. Geus apal nyarekan salah kita dosa nah teu rireh. Dua tara eukeun bae tong baper da lain ka ibu. Da ecek sepihak tara di tara popolotot. Ceuk salakina mah Allah. Boa ceuk salakina mah nya bari sieun. Kasieun dileg-leg. Sidqul qauli ladang salat teh alus ucapan. Layyinul qalbi leuleus hate. Tar kumaha ninggalkeun kadorkaan. Ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, tuh lalajuan tangkal anu murag, lalajuan buah nu buruk motong dipetik, nu buruk tong diala, buah buruk maragrag sorangan. Ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki ku batur, tong dilayanan engke ge eureun sorangan. Nah, bapak ya, wel poho. Ayeuna bapak pemajikan popolotot wae, keun ya Pak, dan engke ge eureun. Di mana eureunna tos belek. Geus belek mah eureun popolotot. Leungeunna tunyak-tunyuk ka salaki maneh beleguk teu ecreug. Bakal eureun Pak. Di mana geus merengkel. Sukuna tujah teh lamun ngahudangkeun hudang maneh teh cabut tanagana geus sok kapikir ku ibu. Bibir sok nyarekan salaki, panon sok popolotot, leungeun tunyak-tunyuk, suku sok tujah teh tah hampura tinggal nungguan eureun. Bibir nyarekan salaki bengok, lengan tutunyuk kempreng, suku jejak-jejak geus kitu mah eureun. Awas ieu teh ngadodoho Pak. Jadi Allah mere panyakit teh. Jadi Allah mere panyakit naon ngarah manusia eureun tina doraka. Yo tah euna ibu resep kana gosip tong eureun tuluykeun samemeh budeg gua. Tang ke geus budeg bakal eureun sok ngagosip jeung nu budeg capek kudu hohoa hade ngeto. Matakna ceuk kuring ge ibadah teh. Sidqul qauli ladang salat teh alus ucapan. Layyinul qalbi leuleus. Ngaran jelema leuleus hate aduh nikmat. Dihina seuri diledek tara milu ngaledek dicaci tara benci dipikang ewa ngadon cinta teangan jalma kitu mak
ngalawan saya ngambil mah gitu ngalayan Mbak itu percaya kan dia bahala ge tara ya boga mantan keur mahasiswa teu amak nepi ka ayeuna teh abdi teh keur mahasiswa baheula boga mantan udah rumah sok osok ka awewe baheula curhat baheula gelis awewe teh eueuh di dieu mah eueuh demi Allah eueuh gelis nya di heureyan cing teh neng daek teu ka akang cenah mung nah mah jeung mung naon cenah kalalaki teu boga gawe bari gondrong memang rumah sa abdi keur gondrong sakieu teh irung ditinik udah pernah baong atuh irung ditinik ieu gondrong cing teh naon alasan mah jeung mung hoream kalalaki nu can boga gawe bubuk tah hate Pak nah jelema nu dipikanya tuluy nolak bubuk hate tah dina bubuk hate Allah hadir di mana Allah hadirna nalika manusia geus kanyerian geus asa dihina geus asa diledek kuring mikir di dinya Allah datang cing teh neng hayang nu kumaha hayang nu beunghar bener eta mah kawin sampai sebulan harita buka Fortuner pabrik gede beunghar wah kasep ongkoh nyeksrek kana awak malahan harita datang teu kuring kanu hajatna teu naha teu diulem rek naon datang teu diulem beres teh sarupa gitu deug hajat Pak tahun 2004 aya Covid tsunami 2000 seberapa Covid 2011 aya Covid tah didinya si itu hancur abdi naik baheula mah abdi can boga usaha 2000 keur corona abdi naik viral Pak si itu mah salakina maot pabrikna hancur nah aku naon make jeung maot apaan kena ku Covid Fortuner dijual sawah behak pabrik hancur ngaWA tah eta teh ka dieu si WA na teh cenah abdi ningali dina TikTok make jeung beungeut-beungeut cing teh saha ieu teh tinggal atuh cenah pepena ternyata mantan urang anu nolak da eta mah ceuk hate aya naon ngaWA cing teh baheula mah pan dilage terang aja ulah kitu eta mah cenah masa lalu baheula mah cenah abdi nolak ayeuna mah cenah rumaos we abdi teh bade nampi cing teh nama ge jerek narima ka mana salaki maot abdi geus jadi ustad pateh hate leeh ceuk bibir mah kieu ceuk bibir mah cinta ngiring bela sungkawa kacoroge anu paratos ngantunkeun ceuk bibir ceuk hate mah lebok cing teh kamana cing teh kamana mobil Fortuner diical angin pengobatan aduh cing teh nya lebar ceuk bibir ceuk hate puas kamana cing teh pabrik hancur nah mah geus hancur sarua dijual ke pengobatan atuh cing teh ari neng ayeuna kumaha hirup jadi kumaha jadi sangsara teu gaduh gawe-gawe acan ceuk hate hakan mah cenah di TikTok batuk oge jadi duit loba nu ngundang ka ditu ka dieu jantan ayeuna cenah abdi bade nebus dosa we baheula abdi nolak ka ayeuna bade nampi jawaban abdi naon Pak hampura cinta geus lain level mata bisi di dieu aya nu can menang jodoh omat ulah milihan lalaki anu can pedah boga gawe nasib jalma teu apal Pak tah buktina aya nu nguruk teu nutur-nutur ka urang ream geus kieu mah geus kieu aduh loba nu hayangan teh walan di antara ieu ge mungkin aya ngan da geus pasti ditolak nah geus karolot mata boro-boro ibu anu ngadenge urang geus ngomong teu kuat hayang seuri mangga satu
geus pasti ditolak. Ream. Hareudang geus kolot ream. Tamatak takdir manusia mah teu apalnya. Mata poe ayeuna urang tong nangtukeun kamaksiatan batur ahli neraka. Tong nangtukeun peda batur tara jilbab ahli neraka. Ibu ge cantang tu ka surga. Ahli maksiat cantang tu ka neraka, ahli ibadah ge cantang tu ka surga. Nah, tempo atau sejarah Nabi Muhammad ngariung jeung para sahabat. Ceuk Nabi, euy, mun bahasa urang, aya pelacur tapi asup ka surga. Sahabat nanya, saha ya Rasul? Balik jadi pelacur, katempo aya anjing, ditulungan eta anjing kuselopna, nepi ka cician cai kana bahamna. Kumaha ceuk Nabi? Di surga padahal dosana ngalacur. Nulungan anjing wae dihargaan ku Allah surga. Komo nulungan jelema. Tah nu paling perma ieu, nu sok endrin hayam batur. Aduh, besok mayahan hayam batur lah. Embung mantan mah Dede Endrin. Ento dah anu geus nikah deui ngan jeung nu sangsara. Cing teh sok wae teh mah karma eta. Jalma ahli maksiat cantang tu ka neraka, jalma ahli ibadah ge cantang tu ka surga. Nah, 50 tahun nyieun kadorakaan kamaksiatan. Sapoe deuk mau tobat, maka nu sapoe ngahapus dosa nu 50 tahun. Nu paling paur 50 tahun ibadah. Sapoe sombong, ternyata maut ke sombong 50 tahun teh aku kasombongan. Matak naon bedana dosa masarwa, nu kedul dosa aku kedulna, nu daek ge dosa ku melak cangkeng asa aing tanggaeuna. Weh. Terus karena bab umroh di ditu TTKP tempat kejadian perkara tah ibadah nu aslina mah di dieu. Pan umroh teh make jeung aya ibadah sa'i. Ari sa'i teh ti sofa nepi ka marwah. Nah ibu teu apal sejarahna ibadah sa'i. Nabi Ibrahim gaduh istri Siti Hajar. Siti Hajar cicing di hiji lengkop borosot Nabi Ismail. Saking ku eta budak bogoakan ceurik maka nu ngaran indungnya ka anak eueuh dahareun acan komo warung mah eueuh dalin di Lembang. Eueuh tukang bako-bako acan belenyang ka ditu belenyang ka dieu ti sofa nepi ka marwah nepi ka 7 balikan. Pan urang umroh jeung haji teh disebut sa'i. Tah sa'i teh perjuangan indung kanu jadi anakna. Naon hartina umroh unggal tahun, naon hartina ibadah haji unggal tahun, ari kolot nyurucut cai panon nyeri hate ku bibirna. Weh. Umroh unggal tahun, haji unggal bulan, dibalik. Umroh unggal bulan, haji unggal tahun. Naon hartina hareupeun Allah, lamun indung nyurucut cai panon nyeri hate ku kalakuan anakna nyai, mate hayang panggih, sibuk. Nyai Idul Fitri ka dieu odok, ternyata ditungguan ku kolot, jendela dibukakeun, pantau dibukakeun, tiap motor direret jeung ditempot, tiap mobil ditoong. Lain anakna pariwasa sibuk jeung sibuk, curucut we cai panon indung murag kana pipina, nyeri hate sono ka anakna tapi anak mung nepungan. Deuk umroh bebeakan hampura, sakecelak si mata indung, meujeuh keur nolak ibadah sakabehanana. Lain well mikir. Jadi ternyata ibadah sa'i teh adalah perjuangan indung ke anak. Artina urang ibadah sa'i kudu ngarti karena perjuangan indung ke anak, maka anak kudu apal naon kahayang indung, naon anu jadi karesep indung, pe kirim ku anak bungahkeun indung, bungahkeun bapak, maka Allah ngabungahkeun diri urang. Otak abdi mah jujur. Minta doa tara ka saha? Ka bapak. Da aya keneh, ka mana cenah maneh teh keur cikene balik ti Sukabumi anu geus imit deui. Alemang, oh cenah ti Sukabumi mau naon, mochi, ayeuna cenah ti Lembang mau naon, teuing, oh kembang, no, kata cenah ge no, kembang cenah ibu, no, bawa cek haji mas teh kembang sidik, oh marane we ngomong ngungkuh, hah? Lain suudon baju ibu, mau naon, mau kembang. Ada centang udah bikin tuh. Ibu sok jarah, sok? Kemana? Tah, naon hasilnya? Sendalnya buka sini buka sini biar nggak hilang. Biar nggak gerajarahan indung
ulah ai kanu jauh di jugjug ai anu anggang di tehang ari inung hareupeun buruan gering ge eueuh nu noong jarah nu sabenerna eta ka inung ka bapak bener ibu tanya ka hayangna naon karesepna bisi usum hujan kenteng bocor ang menerkeun datang Idul Fitri poe ayeuna tawaran hayang baju warna naon ka bapak tanyakeun karesepna naon sok naha naon sababna rezeki anak kamajuan anak kumantung inung bapana tah makna umroh ibadah sae teh anak nyaho ka inung anak nyaho ka bapa ulah haben ibadah tapi kolot punung lantaran nyeri hate ku bibir ku ucap ku tekad jeung perbuatan matak loba nu ngaran kolot mung ungah ka anak naha nyeri hate ku budina. Justru ibu kudu beruntung lamun kolot loba nganyang ka ibu artinya nyaman di ibu ieu mah cing teh naha mung nganyang ka ditu hoream era bayangkeun inung geus nyebut era ku anak berarti aya doraka anak anu jadi inung sok balikan matak mun bisa inung teh tepungan ma di abdi bapa di abdi ngan ceuk mu ceuk kolot teh mung nyai teu nyaman teu maneh mah artina ibu boga dosa panguntung untungna anak nalika kolot wani menta ka anak artina percayaeun bakal mere ngan lamun inung geus teu wani barang penta ka ibu percayaeun jen ibu pedit moal mere matak seuseut we harta teh nama jeung seuseut kolot geus monis yen si eta dina bogana moal bakal barang bere ka kuring sedengkeun si itu mah bakal mere matak nepungan teh kanu sok mere paling paur lamun inung jeung bapak mung ungah kanu jadi anak lamun bahasana nyebut era mikir ya mau baju oralus kolot sapotong teu kebedag ari ka ustad ka guru ngaji da hareunana dipenta barokahna aya di imah ngubah wadah ku kolotna nah hari ka ustad nganggap raja ka kolot nganggap babu teh asa teu kaharti ku pikir anyaho coba sok ka Pak Ustad nyungkeun cai barokah ka ustad cinta ibu osok barang tuang di bumi kolot osok cinta iwadahna di kubah kusa ku si emak teu hideng teh ari ka ustad minta cai barokah ari kolot teu nyerikeun hatena padahal barokah mana antara ustad jeung kolotna barokah kene kolotna ya mikir kunaon ada ulang gitu rumasanya padahal itu ngarah sadar sararea da'awa ridallahu fi ridha walidain wa sutullahi fi sutul walidain kan gitu ridha Allah gumantu ridha inung bapak murka Allah gumantu murkana inung ibu teu sopan ka ustad kalem moal naon tapi lamun ibu teu sopan ka inung bapak salat ditolak zakat ditolak saum ditolak harta nu geus aya moal ka ala barokahna sawah lega moal ka pelakan imah gede moal aya nu nganjang awak jagjag oge bakal ngarasa sedih jeung galau naha aya doraka ka inung bapak gede kamaksiatanana well mata maksiat nu pang badag-badagna nalika anak poho kana jasa inung bapak nyebutkeun well bari hate nyaho urang ieu ibu baheula keur leutik minta duit ka kolot teu mere kunaon ku mere ku teu boga ayeuna ibu geus gede hayang mere duit ka kolot ibu ceurik nama jeung ceurik kolot teh geus eueuh roh ku padung roh ku lumah katurban tanah beureum ngoceak mantan jagat jadi pantan langit ukur tutunggul anu mijentul di kubur matak lamun deuk hade ka kolot ayeuna mung bangeur aya ibu boga masalah kolot aya kedepruk sujud nyai kunaon teu jeung salaki mamah abdi teh pasea kumaha ceuk inung balik deui nyai ka salaki maneh nah bisi eta godaan rumah tangga ayeuna inung geus eueuh deuk bebeja ka saha bebeja ka tatangga geus ganti salaki kitu mah moal aya papatah nu pantes moal aya perhatian nu hebat iwati perhatian jeung papatah inung jeung papa bener tah matak kula sok poho ka kolot ya hari ka ustad minta barokah ari kolot dibabukeun selieur mah da bener sabab inung nu ngandung bapak nu ngayuga tah ibadah sae teh eta ulang tahun pesta tuh hidang tuh aja ulang tahun pesta aduh happy birthday to you beri nini leungun bentes happy birthday to you tiup lilin cabut nyala sabenerna ulang tahun lain kudu pesta
Nah, ulang tahun teh hari kelahiran urang lain hari kelahiran urang. Hari di mana kolot nanonkeun nyawa melaan urang. So, pikiran hari ulang tahun teh naon? Hari ulang tahun teh lain hari kelahiran urang lain, tapi hari di mana inung kokoceakan, koceak, dengek, jerit, kesang, jarag-jaragan, nyeri nabiak ti karep, digotong ka rumah sakit, pingsan bebeakan, tuluy anak pesta teu hideng teh. Seolah-olah tertawa di atas penderitaan inung. Justru ulang tahun bener mah lain kudu kitu, balik ka inung sumujud mah poe ieu teh abdi lahir ka alam dunya, ma anu ripuna, ma anu capena, sumujud abdi ka ma, hampura tilu sosok rambut tihana sepeda teu pesta tapi nyurucut cai panon, muka lawang sawarga lantaran budak ngarti kana jasa nanar indungna. Weh empok keprok atuh. Ai kolot nama keproknya harus terbuka modal ke ulang tahun. Dia mau ulang tahun jeung kabogoh kembang. Ka kolot poho asa tepeti haridang jelema. Ibadah sa'i bongan ibadah sa'i adalah ibadah anu inung pelakuna melaan anak. Perjuangan inung ka anak ka Ismail, Siti Hajar, ibu ge kan berjuang melaan anak, tah umroh ibu ge sa'i ibu. So, ibu teh sa'i melaan anak teh bener. Melaan meuli sate 20 teu didahar kabeh dikeun ka anak cokot 2. Eta teh sa'i teh melaan beuteung anak, belaan ibu wani lapar. Tah ayeuna kolot urang geus kolot, wani teh ibu lapar melaan kolot. Adon di barang hakan wae atuh. Nyebutkan jauh. Di Arab, di Palestina, masih kena di Cimahi nyebutkan jauh. Moal sabaraha ongkos dihebuk. Ori ka Pangandaran ka Bedag, aya hubungan kolot teu ka Bedag. Samemeh urang nyugemakeun diri urang, jalma anak nu alus mah sugemakeun heula inung jeung bapa urang. Mun boga pendapatan jeung penghasilan ulah waka diteureui dituang dipake samemeh neureui nuang jeung make inung jeung bapa urang. Karunya kolot urang rek usaha nepi ka kolot, cing jamin ku anakna inung hiji budak 7, nu 7 kapiara ku inung hiji, tapi hampura budak 7 ngariung miara kolot nu hiji, loba nu terbengkalai. Artina budak teu bisa mayar hutang kanu jadi kolot-kolotna. Mata hutang nu moal bisa kabayar adalah hutang anak kajasaan ku inung bapa. Mata ai ka batur ramah dareh deh barang bere kolot diantep weureuh jelema kitu. Oh da ieu mah ngabangun pesantren. Da ieu mah ngabangun masjid nyumbang teh. Kolot leuwih ti masjid, bro. Kolot leuwih ti pasantren, bro. Kolot leuwih ti sagala-gala, mata mulyakeun teh kolot heula. Ieu mah kurajaban mere 200 kolot menta. Eueuh, mak. Asa teh hidang. Tah ieu tos nikah aja nih. Sabaraha tahun Yosua? Cicing tong ganggu. Sabaraha tahun Yosua? 22. Mojohna. Oh 22. Jadi gerwan tadi. Kodok naon atuh dok naon. Oh iya teh. Neng umroh can. Atos arek deui isuk. Hoyong. Ya sok. Penta Bu Haji. Ada dia. Nya maksudnya kunaon ari kitu asa geulis di ditu. Oh kudu ka dieu. Gerak peureum mah mencikeun kudu. Nah, ari ka urang jamaah teh nu heureuyan wae. Ka ustaz saja wani teu? Nah, ka abdi wani. Asa ka anak gitu. Bu, urang dimaksud asa ka anak. Tah, lamun asa ka anak berarti abdi anak ibu. Ibu yang nung abdi, sakedeng dia balik bahanan ka anak. Ibadah umur.
Ibadah umroh aya sa'i teh ternyata lamun dibongkar anak kudu alus ka indung bapa, bener? Perjuangan indung bapa ka anak, maka anak poe ayeuna kudu bisa nyugemakeun indung bapa. Nyurucut cai panon indung jeung bapa saketrak cimata indung murag kana pipina jadi hate ku ucapan ku tekad ku perbuatan kahanap moal akaran kalur moal sirungan kadituna mun pentil moal jadi buah mun daun libah karagrag boga dunya moal kaasaan boga mobil moal ngeunah ditumpakan boga sawah teu ngeunah dipelakan kadang-kadang boga salaki ge paburantak balik geus aya dosa ka indung anu can pernah urang sumujud anu jadi kolotna kajian ribuan kali sumujud ka guru teu level ka indung heula jeung ka bapa geus beunang deui wae teuing nu mana itu siapa coba ka ustad aduh coba ka indung ya unggah ka imah ustad daek tuh ustad eta sedang ngomah wadah ku ibu nah aya modal di imah ibu belak kecerakan salaki jeung pamajikan eta Gus Fitri ngawal deui wadah indung deui isu-isu teh dalin ka ibu lain yang baperannya tara coba tara kitu bae tara mah teu kudu nyarita wah tuh segalanya buat ibu termasuk doraka jeung dosa astagfirullahaladzim geuning ieu teh makhluk Allah pang dorakana geus heula umroh ibadah sa'i tina ibadah sa'i teh naik deui pan ka itu teh aya naon tah sanggeus ibadah sa'i lontar tanyakeun ka Bu Haji lontar jumroh naon sejarahna Nabi Ibrahim dititah Allah mencit Ismail Ibrahim pencit budak Ismail ka dieu deuk naon ama ngimpi kudu mejit anjeun ceuk Ismail kop ama geus diteuneun di dieu barang deuk geresel malaikat datang Ibrahim stok nama jeung stok kami Allah lain deuk nitah mencit anak tapi kami mah deuk dititah ngorbankeun naon nu pikaresep ku anjeun gitu Pan ngan sameme eta iblis datang Ibrahim tegeblek pira-kira maknya aya anak deuk dipencit maka cek Allah cokot ke sik 7 baledogeun eta ka iblis lontar jumroh teh maledog iblis di ditu iblis di baledog balik ka dieu dikukut di sakuan boga duitnya terus udah disumbang ke masjid tulus ya bener iblis di sakuan di Arab iblis di baledog datang ke Indonesia iblis dikukut mana bukti mah ceceng carape eta iblis nolak karena yang salaki artinya orang geus kateuleman ku bebengok si eta mata mun bisa mah jiga Siti Aisyah mun bisa mah jiga Siti Fatimah Sayyidina Ali sumping tepan Sayyidina Ali sumping kumaha ngomongna Siti Fatimah Ali penting ieu bade sodako nah saseureun Ali penting ieu deuk sodako tangke ibunya penting ieu nya kasalaki teh kitu tah awewe nu nawaran pangheulana maka ngagebrai pentu sawarga pan gitu wayahna wih teh Kang rek sodako kusabab salaki mah jangar pamikiranna teu ngarti teu milu ngaji disangkana sodako teh mere duit kana duit wae teuing jadi pasea lontar jumroh teh artina maledog di mana di Arab di dia di sakuan kadang-kadang iblis napalna kongkorong akhirna meuli kongkorong teh lempang na teredaki kituan daya kongkorong hayang katebo gumblang gamleng kadang-kadang iblis ge ragrag dina geulang kadang-kadang iblis ge murag dina ieu pangajian ditanya ku batur ti marana pangaosan atuh kadang-kadang iblis ge aya dina tiung ibu kadang-kadang iblis ge aya dina baju ibu tiung denai baju denai HP Oppo aya kana hutang poho geus kajebro deui wae kadang-kadang iblis ge aya dina nagerhana
kadang-kadang iblis ge ayana kemang, kadang-kadang iblis ge ayana imah, kadang-kadang iblis ngawujud jadi pamajikan. Asli Pak. Matak Bapak kudu kenal ciri-ciri iblis naon. Tong hayang nabuh jirimna, tong hayang apal bentukna, tapi Bapak minimal aya cirina. Naon cirina iblis? Cicingna dina amarah, kadituna mawa nafsu. Matak lamun pamajikan keur nyarekan Bapak, lain pamajikan Bapak. Bapak balik ke dia larang dasar bebeakan ti mana lila teuing. Pangaosan jeung pangaosan waduh siapa? Aing ketalu kena jadi rana. Ka mana karep nih? Da teu bogo urang teh ka mana teh henteu. Ngasakeun jerukeun ku kolot, meungpeung kolot geus eueuh, yuk urang cerai. Pan apa mah kitu kana cerai teh ditambul teuing. Mospo dikit-dikit janda. Memang neungeunah jadi rana. Tuh sedih. Lamun Bapak boga masalah kalau loba ditahan Bapak mah nya. Lain teu wani salaki nyarekan ibu, lain teu wani salaki mahwak ibu. Ngan sok sieun keuna kana perasaan ibu. Bapak mah matak lalaki marah rata-rata begang ngabatin. Lamun iyo tak kunaon bayuh yuh bebas ngomongna teh bebas. Bebas. Pokoknya mah cenah moal di tahan-tahan mah urang we. Peletuk. Bapak-bapak mau loba ditahan, sieun nepi kana perasaan nyeri hati. Mun ieu deuk nyeri deuk teh bangsa bodoh. Apal urang mah da. Tah, lontar jumroh teh maledog nafsu iblis. Maka di Indonesia ge anger iblis teh kudu dibaledogan. Bapak kudu apa sifat iblis? Cicingna dina amarah, kaituna dina nafsu. Matak lamun urang keur cicing dina amarah jeung nafsu geus lain urang. Beungeut beureum, panon melotot, bibir kekerot, leungeun meureub, suku hayang najong geus lain jelema. Matak Bapak musuh adalah iblis, musuh sing ngareupan ku katenangan. Nalika datang amarah kuasai diri. Ya Allah ulah nepi ka abdi nyarita anu matak nyarikeun hate pamajikan. Babarengan jeung malaikat eta lain ieu mah ku aing pamajikan gitu hakan sekalian. Dua jadi lontar jumroh teh maledog nafsu iblis. Tilu wukupan di padang Arafah. Eueuh dulur eueuh batur kadituna hamparan. Artina naon Pak? Hiji waktu urang teh bakal hirup nyorangan di akhirat ngaranna teu salaki teu pamajikan teu anak teu incu kabeh ge moal bisa melaan nu melaan iwal ti amal sorangan. Mata jalma anu maot boga amal tong keung dipapat ibu maot engke teh bakal aya dina lawang kubur gelis kawanti-wanti endah kabina-bina kasepna bebeakan ceuk urang teh saha ieu. Itu teh ngajawab ieu teh amal anjeun anu bakal naluykeun, anu bakal mapatahan, anu bakal cicing, anu bakal nyampeurkeun, anu bakal maturan anjeun salalawasna. Kuring teh sieun ku alam akhirat ku alam kubur, tapi anjeun deuk melaan kuring nu bakal bebelana ka anjeun, lamun mah anu ngaganggu kuring nu bakal ngusirna. Saha eta teh? Amal anjeun. Lol deui, Pak. Saha ieu nepi ka geulis kieu? Sedekah anjeun. Saha ieu salat anjeun, saha ieu haji anjeun, saha ieu ladang pangajian anjeun. Poho nu maot kadunya Pak, nama ge poho di ditu loba jelema nu pikarasep. Ibarat ibu we karasep. Mun geus indit-inditan jeung babaturan nu pikarasep, poho nya kasalah kitu nya. Komo geus nempo urang mah poho nya kasalah kitu nya. Teu urang nah jadi ka dieu deui nya poho. Poho juga dinya deui amburan teuing da ceramah teh bekai itu deui ada disebut geulis henteu tuh bakal loba nu matungan keur saha eta di baturan ku eta teh keur jalma nu loba amal. Kumaha lamun amalna goreng di baturan ku saha nu goreng. Lamun ibu ngabayangkeun jurig bukna panjang hunturang ngeteng hideung lestreng ngagoda ngaganggu tah eta makhluk eta nu bakal aya teh saha ieu ngaganggu ka aing amal maneh nu ngagoda batur saha ieu ieu teh bakal loba tanya saha
Kelas lah. Yang seri ah. Da ieu atuh ngajak seri wae atuh. Jadi asa kebal. Saha ieu cek ibu teh kuat terang keuik kieu. Amal anjeun bongal di dunyana teu nutupan buuk anjeun. Tah ieu teh buuk maneh. Saha ieu pedit anjeun. Saha ieu kuat hidung lestreng bari ngaganggu wae jayeulna anjeun. Saha ieu loba barang penta leungeun anjeun loba barang penta wae kasalaki. Sieun teu bu lamun nyeurepan makhluk kitu. Sieun, heuh lamun sieun ku makhluk eta nu bakal datang, poe ayeuna teuk-teukan makhluk eta ulah aya, nu kudu aya amal nu hade. Tah matak urang bakal betah di alam akhirat disebut kanikmatan kubur sabab dibaturan ku amal-amal anu hade. Hartos ya. Tuh, wukuf tah. Matak aya wukuf teh kudu nepi ka jero atuh. Ulah wukuf ukur di ditu. Nepi ka jero wukuf. Da ilmu ge kudu nepi kana hate, dina sirah. Ayo pengajian dina sirah. Jika ditanya ku salaki, bieu ti mana pangaosan menang naon? Ah kitu we rame geus. Berarti pengajian teh samet sirah. Coba lamun samet hate, maka lamun samet hate mah bakal aya perubahan sifat hate nu pedit jadi bager nu salah, jadi soleh nu goreng, jadi alus nu pasea jeung tetangga, jadi tara nu teu akur jeung dulur, jadi alakur nu goreng patut ka salaki. Matak balik ti dieu teh geuwat nyeun kaalusan ka salaki. Assalamualaikum. Layan, Assalamualaikum. Kolor gitu salaki aing teh. Sing mesra. Assalamualaikum. Maksudnya teh budak ngora mah pe. Ai geus nini gitu. Assalamualaikum. Si Alki teh kunaon ini Aisyah rada gelo itu. Ya budak ngora pe gitu. Oh iya no geus korolot teh wah tuh kudu. Oh nah cenah maneh jadi robah balik ngaji kuat jadi kitu lebay sabari huntu geus eueuh. Assalamualaikum. Omong ini ayo sono urang sare. Mata nu kudu robah teh geus meunang ilmu teh nu kudu robah teh sok da ibu nu leuwih apal peditna ibu nu apal teu kudu omongkeun ku urang. Gorengna ibu sabab awak ibu ibarat imah. Nyaman teu di imah aya kebun. Sapukeun. Nyaman teu di imah bala. Beresan. Nyaman teu di imah loba runtah. Beresan. Nyaman teu lamun keramik belebuk. Empel. Deuk nyaman kumaha eta awak lamun ngukut keneh ke kebul panyakit hate. Kajebrod deui. Ari hirup hayang nyaman, ari kebul dina hate aya wae moal nyaman-nyaman jeung tatangga bakal pasea jeung lumur akur sabab boga sifat syirik jeung panasa. Ieu Bu Haji tanggal 26 Januari deuk init sing ngarepan ku jelema nu bersih hate bakal hayang milu. Ah Bu Haji abdi mah rek bubunuk ti ayeuna deuk naon? Deuk umroh jiga Bu Haji. 2 genep Bu Haji teh heueuh. Bae abdi mah engke we taun hareup atawa engke atuh 4 genep tahun ka hareup. Naon? Di dieu mah ngeunah pembimbing haji aya di dieu. Jadi lamun ibu rek umroh teh tinggal datang ka imah nanya, tuluy daftar 30 juta. Letik 30 juta. Kebul. Salah reudeup. Dan nu dibikeun kalau mah leuwih leutik batan dipake sok we. Ibu sedekah sapoe sabaraha? Ai dahar sapoe sabaraha? Nya cukup orang ge loba nu dilegleg batan nu dibikeun. Nya ngarti? Ayeuna umroh 30 juta jiga eungapnya. Jiga eungap tapi nyengkrengan sapoe 10.000 tinggal nungguan 2 tahun. Leos datang ke Boji Imah dek umroh gitu urang. Yakin tina sakitu teh. Da daftar ka ditu. Arek jeung abdi. Ngan abdi nembung jeung ibu. Nah, repot mawa nu kieu mah. Di jalan mau teu pada selfie. Banyak keur umroh ngajak selfie ka aing wae haben lieu. Kira atuh dek umroh na. Oh, hayo selfie. Paling merencu hai balik ganeng ah. Anggape kata tengah geus umroh gitu. Terus.
Bebeja tuh. Di mana cerita umroh? Ah, di Tasikmalaya Singaparna gitu. Tak bu ala umroh aya duit mah. Yang celengan teh ayeuna atau balik teh dia ngamuk ka salaki. Ngamuk atau ngamuk kain nu bapak jual gitu tanah warisan hayang umroh gitu. Eta teh umroh doraka nu kitu batur. Monya ya umroh ada ngajual warisan ah kadosa-dosa. Jadi kan haji luna. Haji ukur di tiung huluna. Umroh mah kudu murni ladang kesang ladang usaha urang anu halal tur barokah. Ulah menang ngarampid harta tur, ulah menang nyokot warisan ti adi ti lajek ulah. Nah haji ngokot warisan deui. Talamun neng deuk umroh kudu boga kabong anu beunghar. Goreng-goreng negeneng nu beunghar mah. Ya si eta mah. Sudah ayo. Atuh sing gablek kira-kira ya teh 42, Neng. Tuh, geus 20 tahun. Jauh teuing. Cukup cek ibu rugi di urang. 42, Neng 22. Sok 42 jeung 22. Hijikeun urang hayal, hijikeun. Ayeuna aduh Pak Ustad nananya istrina anom keneh bangga kan nalika kuring 80 tahun itu 40 80 keuleman geus diitek si keneng lempangna jag-jag keneh moal teu kieu boro aki-aki tuturkon moal teu kitu da ibu mah nempona ibu mah nempona ayeuna 42 22 cocok cek ibu engke urang 80 itu 40 nyeri hate tah kuyeut teh tah moal teu kauleman geus 80 tahun geus diitek iya no 40 geus lempang jeung babaturan di ditu ditanya kumaha teh saha itu aki aing moal teh dihoak boro-boro aki-aki lempang teh hara rese teh moal teh kitu mata neng moal jadi rek neanganan nu 35 lah mun mung mah mana iya mung sieun kagaleuy gitu udah karena ngajodoh-jodoh batur mah 50 tahun ya 42 rugi di dia kalau bahasa teh habeun mah cetan jeung ngabal semang kalau bal disibutan ngadon batuk nocok mau cocok nama 35 yang nu ngora mau cocok yang nu kolot mau cocok jadi cocok na 42 mah 35 pas jadi saimbang Pak 35 ya Bu umur 40 tahun usaha ngedeng gedong hayang mobil naker sawah hayang lega 40 coba 22 ngaplu uli mah jeung uli yang 22 mah 40 mah betadi mah meuli ini meuli itu keur juga pamajikan coba 22 anu ulin 80 tahun ngadoana moal balik maotkeun ya Allah nah si keneng boga mantan anu tetulus lantaran dikawin kurang misalnya maotkeun ya Allah naon maksudna geus we andeuy jeung mantana hayang teu geura maot geura supikir imah lega nu urang gedong nu urang sawah nu urang mobil nu urang maot nu untung si eta beuki embung pake jeung sudon pan bakal maot jelema mah imah menang urang sawah menang urang mobil menang urang maot kuring aduh can atus-atus acan geleyeung karena mobil Fortuner menang urang emang kurang teh ngajung curiga lu mata kekeh neangan jodoh nu dua-dua mah teh cocok
Ngan dia wadal Jumaah mah kudu jeung Rebo. Naon Bu? Jumaah kudu jeung Rebo. Ari ibu buat heboh naon? Iya Rebo. Iya Rebo. Oh. Jadi ibu nitah abdi jeung ieu. Hayang ditonyok. Ayo. Mustami di dieu kasirian bungku. Pan cekolot Jumaah kudu jeung Rebo. Sabab Jumaah mah cai, Rebo teh daun dipelakeun karena tanah babari jadi cenah kitu nya. Rebo jeung Jumaah cai, Rebo daun dipelakeun karena tanah babari jadi. Ari usumalodo garing kabeh. Nu paling power jodoh salasa jeung salasa, seuneu jeung seuneu. Kalau bakal kawin ngaduruk masjid. Nu paling bingung deui Jumaah jeung Jumaah. Cai jeung cai. Palabat teh boga beas jebleh duanana teu dahar pae. Senen kembangan. Halus na Senen jeung naon? Jeung Kemis. Abdi ge boga cenah aya apa? Senen, aya itu Kemis. Kamana jeung sini nih? Naon cara dihanjak wae beungeut na pas ya. Ternyata jodoh mah bisa ditangtukeun kudu kitu. Ya. Tuh, si eta kuat meni atoh nyebut 35 nunjuk ka beus bibina. Benar Rebo nunjuk ka dinya. Aing mah teh goblok pikir sebenarnya. Kopi kasirian wae. Nya ibadah haji teh di ditu TKP na di dieu asli namanya. Ibadah sa'i alus ka indung. Bapak ibadah wukuf artina kudu nyieun amal nu hade sangkan urang dibarengan ku amal-amal nu ade. Muncit kurban naon tuh mencit kurban? Ora yagung mencit kurban naon nu dipencit? Tapi doma karek beja pan mencit mah acan nih begitu. Beja we jeung lalajo baturnya. Jadi kurban teh mencit sapi jeung doma. Geus ibu mencit sapi jeung doma. Keun bae. Da aya nu kudu dipencit ku ibu teh. Lain sapi lain doma. Naon geura pencit sifat sato nu aya na awak ibu. Tah kurban teh maknana teh mencit sifat sato. Da ibu teh kadang-kadang mah sifatna hampura. Kadang-kadang ibu teh sifat teh geuleuh ka bagong tapi sifat aya na awak urang. Nyuluduk we. Dicari ku salaki mah entong senam bari sisi jalan bujur monoyot bujar ka tempo kumaha ieu paduli we geus alus awak mah keur maneh nyuluduk we geuleuh ka bagong tapi sifatna sakapeung sieun ku oray tapi kadang mah sifat oray aya di ibu pan oray teh ganti kulit ngan ngaran anggar oray. Pengawasan teh sebatas ganti tiung, ganti baju, ganti seragam, ganti ustad, ganti majelis. Hate ganti teh. Naon beda jeung bebok oray atuh. Sieun ku oray, tapi oray ayana awak urang. Sieun ku monyet. Heeh, tapi monyet ge ayana awak ibu tuh wae ditu. Tuh noh. Wah tuh cek orang mari wae tutupannya. Kepikiran serius wae. Kok katempo wae nu heuai aduh. Sieun ku monyet tapi sakabeung monyet ayana awak urang. Ternyata urang teh menyikapi kabeh makhluk satu tatangkalan tatang naon bismillah bi ku kudrat Allah ku izin Allah
ku kajadian Allah, ku kahayang Allah, ku keagungan Allah, dunya dijieun. Gara cicingan ieu dunya teh ismi ku asma kami, tah cicingan ieu dunya teh ku asmana kana satonya tatangkalannya tatangkalan dipikannya maka tatangkalnya ka urang. Bu Haji Imas nyaah kana kemang, Bu Haji Imas teu boga duit, jual kemang. Kaharti ibu nyaah kana sampe cecepkeun sampe hiji waktu ibu bangkar ekonomi rabut sampe tuh eta sampe nulungan urang da urang nulungan sampe dipelakeun nangah tuh wah itu iya mah pangaos ku hayang seuri wae ampun kerja malamnya nggak usah dia pokoknya aku udah punya yang baru, yang lama tinggalkan aja. Bu Haji Mas nyaah kana tatangkalan melak tatangkalan kekembangan gitu Pak. Hiji waktu ekonomi naragrag duit teu boga tapi beas kudu dibeli jual kemang nulungan urang da urang nulungan nah terus ibu nya eta teh Rohman eta teh Ismi eta teh Asma jadi cicingan ieu alam dunya teh kalawan make asma Allah ari asma Allah nyaahan heuh kudu nyaah kana sasatawan tah ayeuna loba manuk di arala eta teh jelema teu nyaah kana manuk akhirna tukang melak bawang beak ku hileud pan manukna di ala coba lamun manuk dikencarkeun insyaallah hileud moal aya bawang bakal mulus 15 nya da urang mah tina bismillah eta ngomong bi ku kudrat Allah ku izin Allah ku takdir Allah ismi gara cicingan di alam dunya ku sifat Allah ku kanyaah Allah ku ulas asina Gusti ibu rumah tangga jeung ismi jeung asma Allah lamun ibu rumah tangga jeung asma Allah moal ngayeuna moal ngadek kana jadi salaki awet rumah tangga da ieu mah lain ku asma ku nafsu mata ka salaki teh yeh salaki cicing teh molor wae bagong untung salakina pinter naon mana nyebut bagong berarti sabeting urang hees jeung bikangna kumaha cek anak mau bagong bapak bagong ari abdi anak begu saja rag-rag talak budak korban rumah tangga amuradul tong nuding Allah urang bongan jeung nafsu lain jeung asma tapi jeung nafsu coba lamun jeung asma salaki keur sare lain kudu bugang bagong wirid jeung Allah ala bidzikrillahi tatmainul teuh nyaraho eta dalil wirid kasalaki teh wirid mun aya ka amak kasalaki teh wirid amak kasalaki tagogeun beungeut ibu subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amak keneh cekek yasin salah kita mau ngamak ngadonangkeun bari maca ayat kursi dan disangkana kasurupan juri cai atuh cabut duit ku salaki gebro 2 juta tinggal teh malan sadaqallahul adzim pas ya moal kata eta sanajan keur amak nyedek taraga nyedek ulah poho ka Gusti Allah padul ting hoak ngan kudu wirid ya mun amak ka salaki teh tah kitu wiridan Allahu akbar capek da urang mah nafsu da urang mah atuh hirupna jeung nafsu lain jeung asma mata bismillah bi ku keagungan Allah bi ku kudrat Allah bi ku izin Allah bi ku kahayang Allah bi ku welas asih Allah dunya terjadi sato terjadi leuweung terjadi cicingan atuh ismi ku asmana Allah aman dunya da cicingna jeung asma da urang mah cicingna jeung nafsu mah teu aman dunya hartos nya mun ka hartos atosan lamun teu acan ge da anger atosan nah sakitu wae teu kahartieun komo dituluykeun ngalieur-lieur pek we nyarankeun ka Pak Ustad deukeut bab asma bab diterangkeun ku urang ge moal anggeus nepi ka jam magrib
Asmaul husna teh 80 salapan ta'awak ibu ge sebenarnya mah ku Allah teh disareunkeun sifat Allah. Sifat Allah kan 20. Tak aya nu disareunkeun ka ibu, gara sok sadar teh. Sadar teh sifat Allah nu aya na awak ibu sadar. 20 sifat Allah, ku Allah dibikeun ka ibu, teuing 5 teuing 6. Wujud ki gempah, pak tung ting gempah, pak tung ting gempah, pok pak tung ting gempah, pok pak tung ting gempah, mbak babo babo bah, babo umbo bah, pang pang gempah, pak tung ting gempah, pak tung ting gempah, pak tung ting gempah, pak tung ting gempah, pak tung ting. Bah Ade sinen. Oke, wujud di pak tung ting gempah, pak tung ting gempah, pak tung ting gempah, pak tung ting gempah, babo babo bah, babo umbo bah, pang pang gempah, pak tung ting gempah, pak tung ting gempah, pak tung ting gempah. Tung domba, tung di kawan eta. Bah. Saya qasidah pang alus-alusna ieu. Nah, tanpa latihan tapi loba nu nabeuh daripada qasidah ibu habeun latihan eueuh nu nabeuh. Teu sadar ibu teh kuring dibawa sifat Allah teh nu dibikeun ku Allah ka awak ibu ngan teu kabeh teh 20-an dibikeun. Irodat nahate. Basiro napanon sam'a na ceuli ilmu na akal kalam na bibir tuh terus hitung irodat na hate hiji basiro napanon sam'a na ceuli kalam na bibir ilmu na sirah tinggal hiji deui hirup haya di mana haya hirup di mana itu panon geus nempo ceuli geus ngadenge. Ya guys, ai irodat, bibir geus bisa ngomong, otak geus boga ilmuan. Tapi haya teh tayangan di mana? Hirup, haya teh hirup di mana? Sok, baru ngomong di mana? Udah cangkel urang nangtung wae teh ripuh. Yang can dahar can naon riuh. Ayo. Tina 20 sifat Allah aya dibikeun ka ibu, teuing 5 teuing 6. Basiro napanon hiji sam'a pangdengi na ceuli 2 kalam ucapan dina bibir 3 ilmu dina otak 4 irodat dina hate 5 haya di mana haya hirup apa hirup teh na awak ngabadan geuning urang teh boro-boro wawuh ka Allah ngawuhan diri ge can nyaho nya ari hirup geus nuding batur nyalakeun batur geuning urang teh can lawuh jeung awak urang ge matak buktina can lawuh panon pake popolotot ceuli pake ngagosip bibir pade ngocobrot ngomongkeun batur irodat teh ketentuan Allah teu ditarima nu aya teh ketentuan diri paingan salusah hirup teh kitu pan hayang salah kitu kasih jeung beunghar jadi jeung petot padahal Allah menurut nyelametkeun ku petotna. Pan coba ibu belum nunggu salah kasih jumbar, mau sanggup ibu teh kasih jumbar hiji galak timuru, WA dipariksa, pelat balik bakal dicarekan. Coba jeung nu petot, deuk balik heung teu kajeun. Aya genep nu ku Allah dititipkeun ka ibu teh ibu, ngan haya di mana haya? Mun panempo na panon, pangdengi na cepil, kalam na lambai, ilmu na sirah, irodat nah hate tah teangan haya di mana? Di mana, Cek? Sok dibere duit ku urang 100 salawe. Di mana, Bu? Haya di mana? Di nanti koro. Oh, haya teh nanti koro. Di naruh. Sok we ngaraco, sok. Di mana, Bu? Di WC naon? Oh hayat teh cenah dina hate cenah gitu. Pasok arep dengar cuma tuluykeun heula sok. Hayat teh dina jasad. Cicing yang dibejaan. Ngan kudu mere duit ka urang. Mahal ilmu ieu teh.
Cantang tuh batur apaleun. Mun panempo dina panon, mun pangdenge dina ceuli, mun kalam dina bibir, lamun ilmu dina otak, lamun irodat dina hate, tahaya mah dina napas. Makara geus urang ge deket eta ngajawab teh. Baledo ku ieu. Haya teh dina napas. Maka paingan cek Allah ala bidzikrillahi tatmainnul qulub, jelema nu alus teh jelema selalu berzikir dalam napasna. Jadi tiap reng haranyu teh zikir. Lain ngocebrot ngomongkeun batu. Teu kabayang lamun ngomongkeun batur maot. Bener nya teh si Allah tuluy maot. Maot ditanya ku malaikat, "Man buka naon maneh?" Teu kabayang lamun ibu maot keur kieu ka salaki. Punta penta. Maot hese nilep. Ngejepret deh wes. Menuntung Pak RT pinter nyokot duit 5.000 jug nilep sorangan. Ngan ke di akhirat kieu ka malaikat. Man rubuka. Jadi jalma mah kumaha tungtung hirup. Nah, tah kaharti we nya. Jadi hirup teh dina napas. Bisi ibu percaya sok pas ngeureup silih bekem. Tong lila 10 menit juga sok. Nya berarti hirup teh dina napas. Tuh karek-karek heuh bener curang. Dok eta cenah ngajawab teh. Ngan poho deui ari tongsok nengan judul lah. Oh, mau jawab piolaan ku bararawelna aing mah. Mun neangan jodoh ka dieu palebas teh usaha 2 poe teh mah gandeng. Moal teh gandeng mun urang menangkeun jodoh ka urang Lembang, gandeng teh usaha 2 poe moal teh dibandingkeun jeung hayam. Kur teh. Bener hayam barang lemuk beuki usaha tara. Moal teh bari urang keur gigireun hayam. Otak mun urang minantuna paehan teh hayamna. Enggak moal lah, moal nang urang dia. Oreang. Hah? Sampai teh hayang. Kalayang teuing. Yang ibu malainya. Wah. Mengudak-ngudak. Diudag ku nini jongglokeun we imah teh. Wah, neng geus bogaeun nya neng tos gaduh. Nggak ngarang sih eta. Mangos da abdi ge geus boga atuh meni. Geranyiun nya naon ari mak? Geranyiun pamajikan. Nyanyi salah ngulem meureun. Ngulem penyanyi atuh. Dari ngulem urang. Dek nyanyi nanahaon musik eueuh tuluy nya kosor da gelo. Jadi abdi teh nita. Ibu tong sok nita rada edan ka urang teh. Keur mah paparihan ibu geus rada edan atuh. Tong sok aya ngajak tuh. Nyanyi musik kudu nyanyi asal lieur ya weh. Rak ripuh. Geus pokona sok ala lumroh bareng jeung Bu Haji Imas. Ya ngan hirup teh kudu pada silih pikannya ku atas nama Asma Allah. Kembang dipikannya urang rara ekonomi maka kembang jual jadinya ka urang. Ibu resep kana sampe pelakeun, ibu eueuh bea sampe rabut dahar. Ibu ge kudunya kana naon? Kana sato kukut ingon-ingon jeung tiara. Bapak ge kudunya kana kopi lain haben nginum. Daek malah kopi. Engke kopi eueuh rabut. Dudut kopina. Tah bapak ge kudunya ka pamajikan, ulah disiksa ku teu dibere dahar, ulah disiksa ku teu dibere kongkorong, ulah disiksa ku perasaan, ulah disiksa pokona ku dipangsalingkuhkeun nya Bu. Sabab mun ibu hayang apal tanda-tanda salaki nu geus salingkuh ya dengekeun. Tanda-tanda salaki salingkuh. Baheula ibu rumah tangga anyar keneh keur bogoh bae. Mun ibu digamis hampura ibu keur digamis kumaha salaki keur sanajan ibu buni dikoreh we ku si eta mah da keur bogoh tak ayeuna nalika salaki geus mengpar ke hati yang lain kajeun ibu sareta taranjang anger cek salaki di calana ngewa maka lamun aya salaki mun aya
baheula ibu Buni, baheula ibu jilbaber, baheula ibu dicadar, baheula ibu betata pokona Buni, tapi salaki keur bogoh dikoreh. Tapi nalika salaki geus nyengcang ka hati yang lain, kajian ibu deung sarebu bulucun tataranya anger bakal kieu. Di calana ngewa. Pos bolon sarete kitu teh. Tah, calana. Ibu kudu curiga berarti salaki geus mengpar ke hati yang lain. Apalnya? Munaon apa? Tah, sumberna tah. Beja jadi beja jadi sok tanyakan gue ibu bener gitu bapak ngebejang ustaz nana nya begitu pak kadi bare 50 pak asli nalika hate geus teu bogoh sajeun ibu seksi kajeun ibu geulis anger bakal aya kekurangan mata urang ge ka Allah kitu nalika urang keur cinta ka Allah kajeun tahajud bakal daek kajeun salat hayang tepat waktu wiridan kajeun capek bakal daek keur cinta ka Allah mengpar we ka hati nu lain kasalian ti Allah salat jadi kedua ibadah jadi kedua tahajud jadi tara dikir jadi tara tak engke di akhirat lain ka Allah kasih eta hardos sok bangun cinta ka Allah ieu hidup bu bisa berhujan hayang balik ah. Kata tadi aya nu maca selawat sipa nariyah jeung selawat naon tadi teh? Aneh ieu mah nyanyi lamunan. Asup teu ngalarti. Sing sarehat ibu. Sing hanyang yuswa. Pararak milik. Deket rezeki anggang balai jauh cekebi. Rumah tangga ibu sing sakinah mawadah warohmah anu murah ekonomi sing dibangkitkeun anu keur ancur rumah tangga sing disakinahkeun anu keur udur sing disehatkeun anu nuju gaduh sametan muga-muga Allah mapan rezeki sing dilunaskeun amin tararik babeta tararik da garablek kana Bang Emok dieuna sing kuring atas naminana er gerhana sakitu nu kapihatur bobo sapanon terang sapakan bogi agung cukup lumur jembar sihampuran naon Pak Ustad Pak Ustad pajak biasa ngacirikan dia terus dek naon nya entos Pak Ustad patos abdi hah ulah waka barali disambung deui ku Pak Ustad pajar nu mana atas di terus di dia oh abdi dek naon yang tunuh jeung belel di dia ge diheureun wae bakal aya Pak Ustad pajar awas lamun anu balik hiji paledo urang dah ulah aya mah wih nya nyang can we bapak-bapak oge di dieu kade tah ibu urang dieu urang logawa jauh bu kudu rada mikir atuh hirup teh sakitu nu kapihatur bobo sapanon tarang sapakan mugi agung cukup lumur jembar ciampurana karalun nu kasuhun billahi fisabilil haq aya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kan sehat